Nah, hiji waktu orang nyeri beuh. Pokona mah harita teh keur Sumbalanak lah ya. Nyirip di nya di Cimedang. Tah, kiri kanan teh nya nu ngaruseup. Wah, lapak teh pinuh pokona mah. Tah, urang kan nyirip na bangku tuh cangkung. Jadi pas nong ka handap teh tingali tah, ngegebog urang teh nya aya lauk tah. Jiti-jiti. Leor tah kolongan bangku. Tarik kana walongan Cibureum, mun beureun deet balik deui si lauk teh. Mengkol. Pas mengkol suka tengah sirip. Pas di tengahna saya teh buru-buru diangkat kieu. Yang benang teh lauk kitunya bisa kebero tuluy. Pas diangkat celubur teh. Rehe bedah eta sirip urang. Anu ngusup ke katuhun ke jalan urang ngarangtung kana rangtung da. Kayak ngomong kieu. Anjir cenah eta nu nyirip rek ngelehkeun ngusup. Mun beunang eta lauk bieu aing isuk moal ngusup tek nyirim cen aing mah. Tah, saminggu teh harita si naon? Si Jitina teh nya si Bagadna beunang ku Mang Monot kana pagang anu kolong jembatan geuning. Tah, ieu laukna pas ku urang ditanya cenah 7 kilo beratna teh.